Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Alamatul bulugi. Alamatul bulugi. Ari pirang-pirang ciri nabaleg. Ari pirang-pirang ciri nabaleg. Salasun. Salasun. Eta ayat tilu. Tamamuhum sa'asyarata sanatan. Tamamuhum sa'asyarata sanatan. Tegesna kahiji. Sampurna umur. 15 tahun. 15 tahun. Fidzakari. Fidzakari. Dilalaki. Dilalaki. Wal unsa. Wal unsa. Sareng diawewe. Sareng diawewe. Wal ihtilamu. Wal ihtilam. Sareng kaduana. Kaluar cai mani. Kaluar cai mani. Atanapi ngimpi jima. Atanapi ngimpi jima. Fidzakari. Fidzakari. Dilalaki. Dilalaki. Wal unsa. Wal unsa. Sareng diawewe. Sareng diawewe. Litis i sinina. Karena umur 8 tahun. Karena umur 8 tahun. Wal haidu. Wal haidu. Sareng katiluna. Sareng katiluna. Kaluar darah haid. Kaluar darah haid. Fil unsa. Fil unsa. Di awewe wungkul. Di awewe wungkul. Litis i sinina. Karena umur 8 tahun. Karena umur 8 tahun. Tos. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin, khususan ila hadratis syekh al-alim al-fadil syekh Salim bin Sumir al-Hudrami wa sayyidis syekh Imam Nawawi al-Bantani. Qaddasallahu sirrahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Ari ieu eta hiji pasal. Alamatul bulugi. Alamatul bulugi. Ari pirang-pirang ciri nabaleg. Ari pirang-pirang ciri nabaleg. Salasun. Salasun.
eta ayat tilu. Tamamu khomsa asyarata sanatan. Tamamu khomsa asyarata sanatan. Tegesna kahiji sampurna umur 15 tahun. Fidzakari dilalaki. Wal unsa sareng diawewe. Wal ihtilamu sareng kaduana kaluar caimani atanapi ngimpi jima fizzakari dilalaki wal unsa sareng diawewe litis i sinina karena umur 8 tahun wal haidu sareng katiluna kaluar darah haid fil unsa di awewe wungkul litis i sinina karena umur 8 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna dina ieu pasal teh bade nyarioskeun pirang-pirang ciri na baleg. Naon ari baleg teh? Baleg teh nyaeta hartosna secara bahasa manepi ya, baleg nepi. Maksudna naon? Jalma upami tos dihukuman baleg, maka sadaya peribadahanana, sadaya dosana otomatis ditanggung ku eta jalma. Lamun sholat diganjar keur nu migawena, lamun doraka disiksa keur manehanana eta baleg.